Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng, wilujeng enjing sadayana. Selamat pagi semuanya. Ayeuna urang diajar bahasa Sunda. Sekarang kita belajar bahasa Sunda. Nah, ayeuna buka halaman 38. Buka halaman 38. Sudah? Baik. Di situ ada ngabandungan. Artinya mendengarkan. Jadi hidep atau kalian dengarkan yang Bu Guru bacakan. Judulna, judulnya Kadaharan Sehat. Artinya makanan sehat. Barudak dina minggu tukang, anak-anak pada minggu lalu, urang geus diajar ngeunaan kadaharan opat sehat lima sampurna. Kita sudah belajar makanan sehat, empat sehat lima sempurna. Ayeuna urang guar deui. Sekarang kita ulas kembali ngeunaan kadaharan sehat nu ngandung gizi. Mengenai makanan sehat yang mengandung gizi. Sebab minggu kamari teu acan tuntas, karena minggu kemarin kita belum tuntas. Samemeh Bapak neruskeun, sebelum Bapak meneruskan deui pangajaran, pelajaran, hidep aya nu rek nanya, kalian ada yang ingin bertanya? Saur Pak Guru mere kasempatan nanya ka barudak. Tanya Pak Guru kepada anak yang ingin bertanya. Abdi, Pak Guru, cek Tatang. Saya, Pak Guru, kata Tatang. Pek, parentah Pak Guru. Silahkan, perintah Pak Guru. Ari kadaharan sehat teh nu kumaha? Kalau makanan sehat itu yang bagaimana? Kadaharan sehat teh lain kadaharan nu mahal hargana. Makanan sehat itu bukanlah makanan yang mahal harganya, tapi kadaharan nu bersih, tetapi makanan yang bersih. Lamun didahar teu ngabalukarkeun penyakit kana badan urang. Ketika dimakan tidak menyebabkan penyakit kepada badan kita. Sabalikna, malahan bisa ngajadikeun badan jadi sehat. Sebaliknya, malahan bisa menjadikan badan kita menjadi sehat. Pak, sadaya kadaharan nu bersih sehat? Cek Noni. Pak, semua makanan yang bersih itu sehat? Kata Noni. Can tangtu sehat, belum tentu sehat. Jadi kadaharan sehat teh salain ti bersih kudu ngandung gizi. Jadi makanan sehat itu selain bersih juga harus mengandung gizi. Nu diperlukan ku badan urang, yang diperlukan oleh badan kita, jawab Pak Guru. Kumaha kadaharan nu make zat pengawet, Pak Guru? Tanya Mira. Bagaimana makanan yang mengandung pengawet, Pak Guru? Tanya Mira. Mila. Zat pengawet rupa-rupa. Zat pengawet bermacam-macam. Aya nu aman keur dikonsumsi, ada yang aman untuk dikonsumsi, sarta aya oge nu ngabahayakeun keur dikonsumsi ku urang, serta ada juga yang membahayakan untuk kita konsumsi. Upamana bae kiwari katalungkit. Utamanya saja kita diketahui banyak makanan yang mengandung zat pengawet. Loba kadaharan nu make zat pengawet formalin. Banyak makanan yang mengandung zat formalin atau zat pengawet formalin. Nu pahara ngabahayakeunana kana kasehatan manusia, yang sangat berbahaya bagi kesehatan manusia. Sabab formalin dipake keur pangawet mayit, sebab formalin dipakai untuk mengawetkan mayat. Saupama dipake ketika dipake ku manusia, oleh manusia, bisa ngabalukarkeun kanker, bisa menyebabkan penyakit kanker, jawab Pak Guru panjang lebar. Jadi, kumaha sakuduna milik kadaharan nu sehat? Jadi, bagaimana seharusnya kita memilih makanan yang sehat? Hasim panasaraneun. Hasim penasaran. Kadaharan nu sehat, makanan yang sehat, kadaharan nu bersih, makanan yang bersih, saupama ngadahar kadaharan nu make pengawet, seumpama kita memakan makanan yang menggunakan pengawet, usahakan tempo labelna. Usahakan lihat labelnya. Nu bebas formalin, yang bebas dari formalin, supaya aman karena kesehatan urang, agar aman untuk kesehatan kita. Jelas, barudak? Jelas, anak-anak? Tanya Pak Guru. Jelas, jawab barudak kelas 3. Jelas, jawab anak-anak kelas 3. Paham?